Sieun aing teh nu kieu nya. Urang penting geus liwat sia. Soalnya ngajak mah. Ah jeung si Eja jeung si Ian. Siapa ngajak? Heuh si Ian euy nyampur ti heula. Oh, Makanya tuh nu kieu euy. eh satu sare tadi dirinya. Di mana? Oh, di dieu. Heeh. Nah, sarena. Kumaha atuh dia? Cik geus ucik. Geus Geus ieu nya euy. sok sok molor. Ngungang ke deui ya, sieun bisa digubrageun aing mah. Ngungang. Tararirinten calon naon gedean euy. Bae tuh buru. Tiris kieu eh buru-buru. Da cepet ah kayak tulis orang anu jalan mah. Gabut ieu nya. Kagak mau enak molor aja mah. Ulah tuh. Han, Oi, misal can. can, tentu nu. Gila, ini mah teh. Contoh nu, apa tuh nu bawa ini dah. Tiris. Tunuh tunuh ieu teh. Enggak sana deh. Tiris heueuh. Alat henteu. Sare deui. Lah. Eh, nah, nah, urang sare heuh. Heuh. Mata geus. Tuh berat kieu euy. Bisa Ka mana-mana heuh. Bisi aya nu ngindahkeun. Heeh, jeung serangan aing mah gabut euy si Eja eueuh, si Ehan molor, si Dian eueuh, gabut kieu euy, naonnya euy, komen naon? Salong beak, kopieun beak. Lieur. Anjing, No, no, no. Asa kunaon ya, goblok? Sia kunaon? Mana? Sia kunaon jangan aing. Kan Aisyah kunaon sia sadar teu? Den, Sia tuh tadi nanya kurang. Urang teh ngimpi. Ngimpi naon sia? Najongan tanggal cau. Terus naon tadi mana ngagulitik Kan tajong sia. Katajong? Heeh. Tajong tanggal cau, tanggal cau, sia tanggal cau di dinya najong na ka dieu. Sadar atuh. Tolol. Anjing. Sok aing teh. Ulah teh, ulah teh lieur anjing teh mah. Ah, hampura euy. Heuh, geus aing amun aing sadar aing tajong deui. Heeh. Dasar goblok sia mah kejang tajong ka aing. Balaho anjing mimpi teh sama tolol. Nya kumaha deui atuh ngimpi dek dikumahakeun. Lieur anjing ah aing mah. Tolol anjing. Oh, da. Kalabuh isuk ka dinya ngagerusuh. Nya hampura atuh.